dihandapkeun tangkal kiara gunung nu itu tuh dilebah haseup nungeun di dinya. Guyon panon pada hari ita lir dunya boga duaan endah kaliwat langkung nah diri bakal tepung deui nyung si kasih anu bihari sabka gebah ebat ku tangtungan diri lain salingkuh ti aturan pangeran dilir kalakai murah ragagang sanggadehan lian moal pageuh salawasna komo manggih gebuk angin nu gede nah kitu rumasa diri sorangan.